Lieur mah poe kieu hudang sare teuing kieu deui kudu ka mana ieu cenah. Heh, aya rokok puntung deh. Mana ya puntung kieu? Deh aya jejer kabeneran deh. Nguseup aing ah kebon. Kulah sugan deh mana. Bari neang sketches deh. Siga si Odo euy. Yah, samparkeun. Keur naon, Do? Ah, ieu we keur kukumaha. Ulah sayo. Ulah teh, naon gitu? Tenang, heuh. Tenang ulah naon di bosan deh serius aing mah. Ngomong we minta lauk. Heeh, Ah, eta gitu. minta si kieu mah teh nya. Tega ya ala we. Ulah sayo. Oh, dek, ieu mah. Bener ieu teh. Bener. Ya maneh boga kulah dek. Eh, keapaleun. Bisa arek gawe usepan we, loba tuh. Loba keneh lauk lage. Bisa arek gini. Minta lah terus itunya. Gawe. Cik loba gawe usepan we. Bener ya? Bener. Nuhun nya. Ah, siap. Kayaknya orang ngeteh heula. Eta teh heula. Heeh, urang geus geus ka jauh. Ngan nempo bieu sangu oh naon di ieu mah. Nyirawa-rawa nu hanyir dibawa-bawa. Sugan we meunang nu gede teh jang daang ayeuna lah. Satep genah bagoy teh pirasat. Wah aing diwadukan deui ku si kekes kamari. Mari nu manehna ayeuna ieu ku mamangna ieu. Si Odo. Ting diwadulan ting wae. Biasa teh genah bagoy pirasat deg-deg kieu euy awak. Iseun bangun teh ka mana cenah teh. Ini Woi. Cak naon di dinya? Naon mah? Eta kuah dewek, lauk dewek usepan. Wah, nu si Odo ge ah. Kudu dewek eta mah. Wah. Oh, iya. Wah. Kehet teu beunang. Kumaha tinggaleun ku aing gada jeung mah. Isuk aya aya ieu. Mana kan isukna? Oh. Tuh. Ku aing ye. Kaun beunang budakna cacag ku aing. Naon sih teh? Capek euy. Sampai geus naon? Ah, ini udag-udag. Eh, Udah bisa ya teh. Kono boga kulah. Naon deh? Kurang ada belas gedeng. Kita ngopi heula tuh. Udah ya tah. Aduh, Yang tadi keur ngedengekeun musik we. aing ruas ada yang gedung di dinya. Wah, we teh. Aduh. Ya, jadi kumaha kunaon teh teh? Aduh, kak. Diwadulan rek ku mamang maneh. Ya. Si Odo. Oh, si Odo. Nggak diwadulan naon teh? Kulah. Heeh. Nu manehna cenah. Oh, Heeh, heeh. Rek teh menta. Lauk terus si handaang lapar da tadi teh. Goblok aing capek udag. Dipencit cenah tadi kudu bogana. Aduh, terus mah nguseup teh gaya wahangan gede ken yang caina. Nguseup di kulah batur. Mah teh yang si Odo eta teh. Oh, gaya cenah ala we si Odo teh. Heeh. Kumaha mun tadi teh nya? Heeh. Wah, aing tipu, wah apes wae hirup teh kumaha cenah. Aduh. Cuman teh talus teh lauk. Kalah batur ayo. Coba teh dah. Yuk, Teh naon? Geus kenyot mah lah. Heeh. Kenyot teh teh gaya ken eta. Aduh. Cager mun Tenang lah, tenang lah, tenang lah, eta mah tenang lah. Lem. Aduh. Tadi ngopi sorangannya. Heeh. Aduh, geunah. Oh, ya aing ingat apa manggil teh. Naon? Ayam deh kumaha laku kan? Kepake ku aing duit apa? Nah, ari sia pan aing teh. Yang daang aing di teh. Aing ge eueuh pan yang meuli gas teh meureun. Oke, gantian lah. Aing. Aku 30. Kumaha? 30 ribu. Cek aing mah 15 ewang atuh. Dulu nya teh inget deh teh. Ari sia mah. PKPP kumaha atuh da. Aduh. Ya hungkul aing bisa jeung sia teh balik aing mah ah. Heeh, engke digantian lah kalem. Udah 30 ribu mah. Hiji-hijina eta teh. Aing pernah ngajirat eta geuting hayam saha? Eta teh. Heeh. Oh, nama ieu lah. Swing deh.